Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruh bangsa dan senair, jumpa lagi di channel Jagat Lobitu. Semoga dalam keadaan sehat, tak kurang satu apa, rahmah barokah salam Allah curahkan untuk kita semuanya. Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani kembali hadir di tengah-tengah para masyarakat yang notabene saat ini sedang marak memperingati Isra Mi'raj perjalanan Nabiullah Muhammad SAW, menerima sebuah kewajiban sholat 5 waktu. Di samping itu pemahaman mengenai beberapa permasalahan terkait dengan maraknya kegiatan-kegiatan yang bersinggungan dengan perjuangan Wali Songo Laskar Sabilillah. Tentu ini menjadi sebuah pembelajaran buat kita manakala seorang yang perlu diberi sebuah pemahaman terkait bagaimana anak bangsa ini mencintai tradisi budaya leluhur terkait dengan marwah perjuangan Wali Songo kala itu yang sampai dengan detik ini masih dilaksanakan oleh para duriah-duriahnya. Juga disampaikan oleh Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani terkait perkembangan nasab Pak Alwi yang masih saja menjadi perbincangan hangat di tengah-tengah masyarakat. Tentunya ini Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani memberikan sebuah keyakinan penuh terkait hal tersebut, seperti apa yang telah diamini mereka yang notabene mengetahui tilik dari beberapa kitab apa yang disampaikan oleh Kiai Imad. Banyak sekali buku atau kitab yang ditulisnya laris terjual karena masyarakat ingin mengetahui permasalahan yang sebenarnya. Pembelajaran, pemahaman inilah yang notabene saat ini sedang digalakkan oleh perjuangan Wali Songo Indonesia Laskar Sabilillah, pemahaman masyarakat terkait hal tersebut agar tidak kepaten obor terkait dengan sejarah yang ditinggalkan nenek moyang terkait dengan perjuangan Wali Songo kala itu. Tidak berpanjang lebar, mari kita simak bagaimana Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani saat memberikan ceramah atas peringatan Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad SAW. Sekali lagi lah mohon maaf, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali deui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama Indonesia, Kecamatan Sukaluyu, Sapu Jagat Cianjur yang ketuanya hadir pada malam hari ini, juga para dulur-dulur ini, dulur-dulur dari Kesultanan Banten sekitar Cianjur, Bogor, Sukabumi yang sudah hadir dalam rangka untuk ikut serta mendoakan guru kita bersama Mama Jalaluddin Mahalli dalam haul yang dilaksanakan sudah sejak malam Jumat ya, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, 4 malam luar biasa. Mudah-mudahan ditambihan guru orang sadaya iya syaraf nati Allah subhanahu wa ta'ala, ditambihan derajatna, ditambihan kasih sayang Allah ka guru orang sadaya jeung ka urang anu hadir pada penting ieu tina haulna. Kita berdoa mudah-mudahan pondok pesantren Al-Istiqlal ini pondok pesantrennya merdeka. Istiqlal itu merdeka.
karena memang jiwa merdeka ini sulit untuk ada di dalam hati manusia. Manusia itu kadang-kadang dia istiqlalan bil zahir wa abdan bil batin. Zahirnya, jasadnya itu kadang sudah merdeka, tapi batinnya itu abdan, qinnan, masih hamba yang tumplak kehambaannya kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Maka mama cicantu ia meren, ia ngaranan pondok pesantren ia supaya ia santri-santrina ngabogaan jiwa anu merdeka, jiwa anu teu bisa dijajah ku manusia. Kumatak lamun eta manusia jiwana masih dijajah ku manusia anu sejena, maka manehna ente bakal jadi abdan khalisan mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Anak-anaknya Mama Cicantu meneruskan pengajian. Mama Cicantu boleh pergi menghadap kekasihnya, tapi pondok ini dilanjutkan oleh anak-anaknya, nanti dilanjutkan oleh cucu-cucunya, dilanjutkan nanti oleh buyut-buyutnya insyaallah ila yaumil qiyamah. Walladzina amanu wattaqhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jelma-jelma anu beriman jeung turunanana nuturan ieu leluhurna eta cek Allah alhaqna bihim dzurriyyatahum, eta bakal diilhaqkeun darajatna di akhiratnya jeung di dunyana diilhaqkeun akhlakna. Ilhaq itu kayak isim tasniyah isnani itu bukan isim tasniyah tapi mulhaq tasniyah. Isnani dia itu wan nunu iwadun 'anit tanwini fil ismil mufrad, ifraduhu isnun min jihatil lafzi wa amma min jihatil ma'na fasawa'un la mufradalah. Kalau zaidani dia lafadznya itu tasniyah, maknanya tasniyah. Zaidun satu orang ki Zaid, zaidani dua orang ki Zaid. Tapi isnun ketika dia isnani maknanya dua, ketika lafadznya mufrad isnun maknanya juga dua, maka disebutlah walaupun dia ini bukan isim tasniyah disebut mulhaq tasniyah. Limadza yusamma mulhaqan lit tasniyah li'annahu yatashabbahu bismi tasniyati min jihatil lafzi faqat la min jihatil ma'na. Nah, anak-anaknya kiai itu diilhaqkan oleh Allah di dalam dunianya seperti orang tuanya. Keturunan orang saleh diilhaqkan di dunianya seperti leluhurnya. Di akhiratnya alhaqna bihim dzurriyyatahum, kata Syekh Nawawi At-Tanar Al-Bantani, wa dzurriyyatu mahmulatun 'alal aba'i wal abna. Jadi lafaz dzurriyyah mahmulah, mahmulah itu bisa dibawa 'alal aba'i wal abna, kepada makna bapa dan makna anak.
mal maqsudu min kalam Syekh Nawawi hadha, maksuduh orang-orang yang punya leluhur yang saleh atau punya anak yang saleh, nanti di dalam surganya derajatnya berbeda, tetapi alhaqna bihim dzurriyyatahum. Misalnya mama cicantu tingkatna ke-7, ajengan akas tingkatna ke-2, eta walaupun eta amalna tingkat 2, kumatak mahnena istaqama fid dunya bima qad istaqama abuhu, fa fil jannati alhaqallahu darajatahuma fi manzilatin wahidah. Jadi iya ajengan akas bisa dibawa ke ditu ke tingkat ke-7, disaruakeun jeung mama cicantu. Alhamdulillah, eta di akhiratna kitu. Sabalikna deui lamun aya jelma lain kiai, lain ustad, lain ketua MUI, tapi anakna dipondokeun, anakna dijadikan jelma anu hade, jelma anu soleh, janten kiai manehna ikhlas ka Gusti Allah ngajaran santri-santrina, padahal bapana eta nganukur tukang kolektor misalna, tapi ieu bapana menang duit 20.000 jeung meuli kitab tangkih, menang duit 70.000 jeung meuli kitab Fathul Muin, jeung anakna di pasantren dibere bekel tina kolektor. Nah engke ieu anakna ieu ngabawa derajat ka bapana, alhaqna bihim dzurriyyatahum, maka pangkat bapaknya yang kurang ibadah tetapi karena punya anak yang saleh, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Kata Syekh Nawawi, dzurriyyah di sini mahmulatun alal abai wal abna, artinya bapak bisa bawa anaknya, anak bisa membawa bapaknya. Tuh enaknya Pak Kemenag, anak di pondok tuh boleh jadi pejabat baik, supaya ia bisa ngebawa ke pangkat orang kena fi manzilatin wahidatin fil jannah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nah maka alhaqna iya kan fi'il madi tasrif ke 14, alhaqtu alhaqna, ka awalna alhaqa dicantumkeun isim maf'ul mulhaqun. Jadi anu ngaran dzurriyyah eta kudu aya mulhaqna jeung leluhurna. Ye ngaku-ngaku turunan Sunan Gunung Jati tapi mulhaq acan. Ye maksudna naon ye? Panglima PWI ik tepuk-tepuk tangan maksudna naon ye? Iya mama cicantu iya kunaon iya ngundangna abdi geus 2 tahun iya kalau ngundang abdi eta kumatak dulur urang, dulur anu diundangna dulurna, anu diholna dulurna. Lain jelema nu saejeun ngelarang-larang naon maksana, laon perluna priyogi naon manehna, ieu anu dongkap ieu dulurna. Ya mama cicantu ieu incuna Sultan Maulana Hasanuddin Banten lamun hayang nyaho, incuna Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah lamun hayang terang. Kumaha ieu ti dieu teh aya nu nyaho, kumata incuna Wali Songo teh aya nu ngaku-ngaku. Incuna Wali Songo eta pantangan lamun can jadi kiai ngaku-ngaku.
ngaku incuna Sunan Gunung Jati itu bisa narkib amil jeung jurmiah acak tebangkit itu bisa nakrir Samarkondi acak mata naon incuna Sunan Gunung Jati itu bisa nakrir Samarkondi tenyawa bedana majas mursal jeung majaz isti'arah tenyawa beda ngaku incuna Sunan Jati era cicing besia silsilah ngaku maulah ngerakeun lamun geus jadi jenderal tak ka jenderal Dudung tak lagi dagang telepon mah manehna can ngaku-ngaku turunan Sunan Gunung Jati eta encan walaupun manehna nyaho manehna eta jenderal Dudung keturunan Sunan Gunung Jati tapi aya nu nanya terjawab manehna turunan Sunan Gunung Jati tapi lamun geus jadi jenderal karak ngomong ya abdi jarah ka Sunan Gunung Jati karena kebetulan bapak saya turunan Sunan Gunung Jati kan hebat jenderal untuk ngerakan Sunan Gunung. Nah, lamun urang senajan iya di dia can aya nu terang bahwa mama cican tu eta incuna Sultan Maulana Hasanuddin kumatak abdi geus terang ieu incuna Sultan Maulana Hasanuddin jeung pengerang-ngerakeun untuk ngerang-ngerakeun keluarga Al Istiqlaliyah eta jadi incuna Sultan Maulana Hasanuddin kumaha karena mulhak nang geus nyataan bayinan geus loba muridnya jadi kiai jadi jelma anu geus kadeuleu manfaatna ku umat kadeuleu manfaatna ku kamanusiaan ya model kieu ieu turunan ngaranna ieu mah ngaku turunan Kanjeng Nabi akhlak nanti mirip-mirip acan ku Kanjeng Nabi lah kumaha Nabi manis manehna bengis Nabi ramah manehna marah-marah ngaku incunana dia kumaha urang rek percaya incuna Nabi akhlakna jauh jeung Kanjeng Nabi tawadu manehna sombong Nabi ngadoakeun rahmat ka umat bahkan ke musuh-musuhna Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun dia ngadoainya semoga istrinya cerai semoga dunianya sekarang lah model inju Nabi model gitu percaya saya mereka percaya akhlakna ente mulhak kitab nasabna ente nyambung sejarahna eueuh tes DNA na malenceng ka India nah itulah yang biasa baik yuk inilah yang harus diperhatikan oleh umat Islam.
Duduk. Ya. Tidak ada orang yang mengaku keturunan Nabi tapi akhlaknya jauh dari tertib. Terus eta mah aya pengamanan, parantos lengkap. Ayati Pagar Nusa, ayati PWI, Laskar Sabila. Iya, sok calik nih payut tertib. Bazar tolong diamankan Bazar. Siap. Duduk di payun supaya lancar acara. Kang, calik Kang. Kang, hei. Kang. Calik. Maka dilayung Pak Gek. Lanjutkan. Lanjut. Ya, lanjut baik. Gaspol. Aman. Alhamdulillah guys, aman deh. Biasa eta dulur urang eta. Awas ulah dina naonkeun dulur aing eta. Dulur aing. PWI itu hadir untuk mereka, jangan sampai berbuat yang kurang baik. Kita hanya ingin memberikan pencerahan, mengajak kepada mereka. Kembali kepada alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi eta bapak-bapak jeung ibu-ibu, alhaqna bihim dzurriyyatahum eta ayat 2. Anu pertamanya eta di duniana, anu kedua di akhirat. Di duniana eta alhaqna bihim dzurriyyatahum eta maksudna nya eta akhlak anak eta aya kaitan jeung akhlak bapana soleh, insya Allah anakna soleh. Kumatak naon anakna insya Allah soleh, kumatak dididikna eta dididik ku ajaran-ajaran nu soleh. Di akhirat nangkin iya bapana di tingkat ke-7, anakna di tingkat kedua, iya derajatna senajan amaliyahna teu sarua jeung amaliyah bapakna, tapi alhaqna bihim dzurriyyatahum fil manzilah. Eta pangkatna disaruakeun di surgana. Amin ya Allah ya Rabbal. Kumaha ieu di Jawa Barat jelma-jelmana wantun wanten jere wong kresek mah. Karena Prabu Siliwanginya wanten, karena Sunan Gunung Jatinya karena Pangeran Sumedang Larangnya karena Cikundulnya karena Mama Genturnya alhaqna bihim dzurriyyatahum eta akhlakna batinna kawanina eta mulhaq jeung katurunanna poe ieu. Makana Prabu Siliwangi boga ajaran falsafah. Cek Prabu Siliwangi ulah unggut kalinduan, ulah gedad keanginan, ulah mundur satencang beas. Eta falsafana Prabu Siliwangi. Ulah unggut kalinduan, ulah ngegeter. Lamun aya lindu, nyaho lindu, lini. Lamun aya lini, ulah ngegeter. Lindu, gempa boleh bergetar, tapi kita tidak bergetar. Ulah gedar keanginan. Tah, lamun ieu aya tongkat,
aya bendera, aya angin, ieu bendera ka dieu, angin ka ditu, bendera ka ditu, angin ka ditu, bendera ka ditu, eta ngaranna gedag. Tapi kita tidak boleh seperti itu, ulah gedag keanginan eta, maksudnya angin boleh kemana saja pergi, tapi kita tetap dalam istiqomah. Kita tetap istiqomah. Innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum bihi tu'adun. Innal ladzina qalu rabbunallah, sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhanku Allah, sumastaqamu, kemudian mereka istiqomah. Ya ngaranna istiqomah ya. Mama cicantu ngajar ngaji, ajengan akas ngajar ngaji, eta ngaranna istiqomah. Orang yang istiqomah begitu, tatanazzalu alaihimul malaika, diturunkan kepadanya malaikat. Kalau sudah turun malaikat, alla takhafu wa la tahzanu, janganlah engkau takut dan janganlah engkau sedih. Ciri-ciri wali geus aya tina jelma anu ngajar ngaji istiqomah ngajar ngajina. Lamun ngajar ngajina teu istiqomah, sapoe ngajar sapoe deui kaget, sapoe ngajar sapoe henteu, sapoe ngajar sapoe henteu, eta henteu istiqomah, henteu tatanazzalu alaihimul malaikat. Makanya bapak-bapak, ini kalau tatanazzalu alaihimul malaika pangkatnya wali, tapi kalau tanazzalu alaihimul malaikatu warruh itu pangkatnya nabi. Apa bedanya? Dalam surah inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Bukan nabi tetapi malamnya malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu 83 tahun lebih hebat daripada kita beramal. Kita beramal di malam Lailatul Qadar itu sama dengan 83 tahun. Tapi kita bisa mendapat Lailatul Qadar setiap hari karena Lailatul Qadar itu hanya ada di bulan Ramadan dan nyarinya susah. Nyari Lailatul Qadar itu susah. Kita harus dari malam pertama sampai malam takbir itu tidak boleh tidur. Walaupun dia tidak merasa, maka dia sudah mendapat Lailatul Qadar qat'iyan. Kalau dia tidak tidur sama sekali dari malam pertama sampai malam pasti dia telah musadafah bi Lailatul Qadri wa illam yahussa, walau dia tidak merasa, wa illam yash'ur, walaupun dia tidak tahu, pasti annahu yusadifu Lailatul Qadri lam yanam min awwali lailatin min Ramadan ila lailatil Aidi. Pasti itu dia sudah yusadifu Lailatul Qadri. Berat apa tidak tuh? Tidak tidur sebulan Ramadan, berat. Makanya bagaimana kita supaya mendapatkan mulhaq bi Lailatul Qadr walakin laysat Lailatul Qadr. Yang lebih rendah dari itu ada, yaitu istiqomah. Apa namanya? Istiqomah eta lamun geus adan bae ka di masjid ngaranna yuk adan lamun lagi teu boga duit adan. Maghrib jam 6, jam 4:30 geus saya di masjid.
lagi teu boga duit eta ciri-cirina. Lamun geus boga duit manehna magrib komo adzan salat henteu. Nah eta ngaranna henteu istiqomah. Jadi istiqomah eta lain ka kiai bae. Urang magawe istiqomahan insyaallah aya maduan. Lamun urang magawe henteu di istiqomahan teu aya maduna. Makana istiqomah ieu pangkatna seperti Lailatul Qadar. Kalau Lailatul Qadar itu turunnya malaikat waruhu fiha, ada malaikat Jibril ikut, tetapi orang istiqomah setiap hari kita bisa mendapatkan malaikat turun dengan jalan qalu rabbunallah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah teu aya waruhu fiha. Teu aya waruhu fiha karena eta lain Lailatul Qadar, tapi pangkatna mulhaq bi Lailatul Qadar wa inna qisatan, walaupun kurang dari Lailatul Qadar. Maka ieu urang ieu ta'allumul ilmi ieu penting ieu istiqomahan. Tahun deui haulan deui mudah-mudahan cahaya nu teriak-teriak deh. Kaget urangna lamun lain Incu Siliwangi atuh geus eta. Jadi tanazzalu alaihimul malaika alla taqafu. Ini alla taqafu ciri-ciri wali. Alla taqafu ieu ciri-ciri wali. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum. Jadi ciri-ciri wali eta lain edan. Ciri-ciri wali eta lain, tapi ciri-ciri wali eta anu pertama la khaufun alaihim walahum, teu aya sifat sieun, teu aya sifat sieun eta ka anu sesuatu aya dihareup, eta ngaranna si lamun sedih eta sesuatuna aya diburi di tukang ngomongna Sundana ieu mah Sunda wis pokona Sunda teh pokona ieu mah. Abdi mah ngomongna Jawa, tapi ieu mah kabawa di suasana Sunda ieu. Alhamdulillah. Kumaha leluhurna mah Sunda, iya di Banten ge leluhurna mah sadayana Sunda. Cuma karena baheula eta keturunan tina Sunan Gunung Jati mawa ieu naon ngaranna pasukan ngomongna Jawa, kawin jeung putri-putri Sunda, anakna ngomong Sunda oke, ngomong Jawa oke. Itu di pasar Kresek Bapak. Pasar Kresek itu kan orang Kresek itu Jawa, yang dagang orang Kresek, yang beli itu dari kampung sebelah ngomongna Sunda. Jadi yang beli itu ngomong Sunda, iya brahaya wes 2000 je. Tapi itu jalan lancar saja, yang satu ngomong Jawa, yang satu ngomong Sunda. Jadi biasa eta di Banten mah anu ngomong Sunda bisa Jawa, anu bisa Jawa ngomongna Jawa bisa Sunda, tapi eta aya bae kejeblog nama kan sepopena bahasana bahasa Jawa. Anu kadua falsafana Sunan naon ngaranna Prabu Siliwangi leluhur urang eta nya eta tritang tubuana. Naon eta tritang tubuana? Tritang tubuana eta pertamana iman, kaduana Islam, katiluna ihsan. Tritang tubuana iman, Islam, ihsan. Iman
eta hubungan vertikal jeung Allah. Islam eta hubungan horizontal sesama manusia. Ihsan itu hubungan dengan alam semesta. Orang beriman itu tidak ada yang tahu itu hubungannya dengan Allah. Itu ada yang ini orang beriman itu hanya husnudzon, karena iman itu rahasia yang tahu hanya Allah. Tapi kalau Islam itu ada ciri-cirinya. Sholat ke masjid eta ciri-ciri jelma hubungannya nanti yata'allaqu bi huquqil muslimin min dafnihi indal mauti fi maqabirihim wa as-salati alaihim wa al-kafan. Itu hukukul muslimin. Tapi kita tidak tahu, kita nyangkanya dia Islam, tapi padahal dia itu pura-pura iman. Bisa saja, karena Islam itu hubungan antara sesama manusia. Kalau dia kelihatannya ada di masjid hari Jumat Islam, nanti kalau dia mati kubur di maqabiril muslimin. Kalau hakikatnya la ya'lamuha illallah, la ya'lamuha illallah, hakikat orang beriman itu tidak ada yang tahu kecuali Allah. Tapi kalau Islam itu urusan kita. Islam itu orang kelihatan sholat, nanti mati tolong wajib disolati oleh satu orang Islam. Dia harus dikafani, diperlakukan seperti orang Islam. Yajri alaihi hukum ahkamul muslimin. Tidak boleh diminta kharaj, tidak boleh diminta untuk orang kafir itu jizyah, tidak boleh diminta jizyah. Itu kalau dia sudah kelihatan sholat baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itu hukumnya umat Islam itu begitu. Imannya hubungan dengan Allah tayanunya Allah. Bisa jadi dia itu bohongan saja, karena jangankan kita, sahabat Nabi pun tidak tahu temennya itu mana yang kafir, mana yang benar-benar mukmin. Makanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kalau dia tidak mau untuk nyalati dulu, menunggu Hudzaifah mensolati. Kalau Hudzaifah itu mensolati, maka baru Sayyidina Umar mensolati. Kenapa? Karena Hudzaifah sahibu sirri Rasulillah. Dialah yang mempunyai rahasianya Rasulullah sama Hudzaifah ini sering ngomong tentang rahasia. Ini munafik, dia pura-pura Islam. Ini munafik, dia bukan Islam sebenarnya, ngomongnya aja Islam. Itu tahu Rasulullah. Disebutkan oleh Rasulullah kepada Hudzaifah. Jadi ketika Rasulullah telah wafat, Sayyidina Umar kalau ada sahabat Nabi yang wafat, dia tidak segera mensolati, menunggu di depan rumahnya Hudzaifah. Kalau Hudzaifah ini mensolati, berarti ini lepas dari daftar orang-orang munafik. Maka Sayyidina Umar ikut mensolati. Itu namanya Islam. Bedanya dengan iman tuh di situ, Pak. Makanya orang beriman apa orang yang Islam yang lebih tinggi derajatnya? Yang lebih tinggi derajatnya orang beriman. Yang lebih tinggi derajatnya adalah orang karena iman itu hukum hakikat, kalau Islam itu hukum yajri fi ahkamil muslimin. Bisa benar, bisa ente. Anu kapiluna teritang tubuana ajaran Prabu Siliwangi nya eta ihsan. Naon?
ihsan. Naon eta ihsan? Ihsan itu hubungan dengan alam semesta. Wih, ihsan mah cenah maknana ieu, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innallaha yaraka. Bener, eta makna anu pertama. Tapi mana ti Al-Qur'an anu ngaranna ihsan eta adamul ifsadi fil ard. Naon adamul ifsadi fil ard, tidak adanya merusak bumi. Kata Allah, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Muhsinin eta jelma anu ihsan. Jelma anu ihsan eta naon? Jelma anu la tufsidu fil ardi ba'da islah. Ye aya ba'da islahihanan teu eta. La tufsidu fil ard wala innallaha yuhibbul muhsinin. Tah eta ngaranna munasabatu awwalil ayah wa dzailiha. Naon? Munasabatu awwalil ayah wa dzailiha, kaitan awal ayat dan akhirnya itu memiliki nukhatun jalilatun, ada fawaidu jalilah, ada faidah-faidah yang besar. Jadi tugasnya para mufakir, orang yang ahli pikir, tugasnya para muhakkik gitu, para mufassir, bukan hanya meriwayatkan tafsir-tafsir dari Rasulullah kepada sahabat, tetapi berusaha untuk mencari nilai-nilai baru yang laikun bi zamanihi yata'allaqu bi ahkamil muslimina al-hadisah. Jadi sesuatu yang ada ini memerlukan hukum. Sedangkan an-nususu mutanahiyah, nas itu sifatnya terbatas, wal hawadisu ghairu mutanahiyah, dan kejadian-kejadian yang baru itu tidak terbatas. Kalaulah an-nususu, nas-nas tek-tek hukum ini terbatas, kemudian al-hawadisu ghairu mutanahiyah, maka akan banyak masalah-masalah yang tidak ada hukumnya di dunia ini. Maka memerlukan orang-orang yang alim, alimun billah wa alimun bi ahkamillah, alimun billah wa alimun bi ahkamillah. Guys, jam 12 ya. Lanjut. Abiyati Purbalingga, terus ke Banjarnegara, terus ke Kebumen, terus dohor eta ti Kebumen langsung ke dia, paling ke kamar mandi doang. Kamar mandi beberapa kali, alhamdulillah nyampe. Kenapa? Karena saya ingin dapat barokah dari Mama Cicantu. Kita semua ingin dapat barokah. Kita berdoa yang hadir di sini, ya Allah, yang hadir tapi yang nggak teriak-teriak tadi ya, mudah-mudahan dapat barokah dari Allah. Wasilatan bi Mama Jalaluddin Mahalli, kita jadi orang-orang yang dapat berkah dari Allah, dapat ketenangan hidup di dunia dan akhirat, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya, dan mudah-mudahan banyak duitnya semua, terutama Banser, ya Allah, semoga banyak duitnya. Yang belum kawin, yang hadir sini, ya Allah, mudah-mudahan dikasih istri yang salehah. Yang perempuan dikasih jejaka yang banyak duitnya, yang soleh banyak duitnya. Pilih jejaka nggak punya duit, apa kiai banyak duitnya? Kiai banyak duit.
nanti dilaporin ke Kemenag gitu. Dan mudah-mudahan pondok pesantren kita yang tercinta Al-Istiqlaliyah, Al-Istiqlal Al-Islami ini ya Allah, semoga-moga baqaun ila yaumil qiyamah ma'at talamidatil katsira, yang dapat untuk memberi pencerahan kepada umat ila yaumil qiyamah. Jadi baqaul Islam itu bi baqail ulama, baqaul ulama bi baqail pesantren. Baqaul pesantren al hakiki itu bi baqai kitab kuning. Lamun pesantren tak aya kitab kuning, nah eta lain pesantren, pondok beda. Pondok eta bahasa Arabna hotel, punduk. Eta di Mekah dengan punduk, eta apa artinya hotel. Jadi tempat orang menginap itu funduk. Kalau pesantren eta ngaranna pondok, tempat orang nginep yang di situ diinepnya oleh santri yang bukan pondok santri. Kalau pondok santri ente ngaji, tapi pasantrian. Pasantrian eta berarti santri anu daek ngaji, lain hees bae di pondok jeung ngopi ngadu bako tiap penting ngadu bako bae ngopi ngarokok. Tapi orang-orang itu begini, Pak, ada orang-orang yang datang bawa anaknya, anak saya nakal Pak Kiai, tolong diterima, udah yang penting dia itu ada di pondok, mau ngaji mau enggak apa-apa, yang penting ada di pondok katanya. Waduh, ke saya ini ngajar ngaji ini bikin pondok supaya ngajar ngaji, yang datang ke sini orang yang mau ngaji. Enggak Kiai katanya, kalau di rumah main HP melulu katanya, memotoran baik. Kalau di pondok walaupun nakal-nakal juga kesawaban barokah nati kiai ti santri.